Sahur Yesus, kade marane kudu ati-ati kuragi urang Farisi jeung urang Saduki. Oke, ieu maksudna Gusti Yesus nyelingan murid-muridna supados atos-atos karena piwulang, karena pamandegan, dua golongan ieu. Oh, eta nu dimaksud ragi teh. Nu maksud ragi maksudna sikepna. Sanes urang Farisi, urang Saduki jualan ragi sanes ya. Atawa napi patali sareng roti henteu. Tapi maksudna kumargi sapertos ragi tiasa ngahamirkeun adonan, kitu oge piwulang anjeuna tiasa janten mangaruhan jalmi-jalmi waktu sarita. Kumargi kitu saur Gusti Yesus Kristus ati-ati. Kitu oge cobi dipindo dina ayat 11. Kunaon nepi ka tengalarti yen kami tadi lain ngomongkeun roti. Pancek kami oge kudu ati-ati ku ragi urang Farisi jeung urang Saduki. Teras kena ayat 12 na. Nggak sedikit tuken mah kakara murid-murid teh ngarti. Yen anjena mepelingan kitu teh lain kudu ati-ati ku ragi anu sok dipake nyin roti. Tapi ku pengajaran urang Farisi jeung urang Saduki. Oh, nah, gitu. Pengajaran. Pengajaran anu tiasa mangaruhan. Janten remen pisan dina kitab suci, Gusti Yesus nyakompet daunkeun ieu dua golongan. Kumargi secara sikap ka Gusti Yesus Kristus tiasa disebutkeun sami. Milarian kalepat Gusti Yesus Kristus, bade ngajebak Gusti Yesus Kristus. Kumargi aranjeuna ngaraos ngiring kawibawaan kagangsirnya. Kagangsir gitu. Kumargi ninggal oge sakitu dipihelokna sagala pinu dipidamal ku Gusti Yesus ku masyarakat seueur. Tapi sanaos kitu golongan Saduki ieu rada sieun ka orang Yahudi seueur. Kumargi anjeuna henteu patos mangaruhan masyarakat alit. Mari kitu sikepna ka Gusti Yesus Kristus dina sabar perkawis rada ati-ati. Kumargi anjeuna sieun bilih engke dilawan ku masyarakat seueur anu ngiring ka Gusti Yesus Kristus. Namun sikap secara golongan ka pribadi Gusti Yesus ieu sareng orang Farisi hampir sami. Hampir sami. Mung secara teologis memang aya pamandegan anu benten. Kumargi kitu Gusti Yesus Kristus dina mayunan anak oge kinten-kinten sami. Mayunan dua golongan dua golongan ieu kumargi dua nana mangrupi pamimpin-pamimpin di Sanhedrin. Nah, gitu kan. Mohon Pak, dupi kitu kumaha sikap Gusti Yesus ka orang Saduki na? Mohon. Tah, ieu Pak, patali sikap Gusti Yesus ka orang Saduki oge tiasa disanggemkeun hampir sami sapertos Gusti Yesus Kristus sikap ka orang Farisi. Tadi contohkeun saubara ayat dina boh dina Injil Matius ieu atanapi dina Injil anu sanesna oge yen Gusti Yesus remen ngahijikeun dua golongan ieu. Namun aya perbentenan yen hiji waktos Gusti Yesus Kristus ditantang ku orang Saduki ieu patali sareng gugahna anu marawat. Kumargi urang Farisi percanten yen saparantosna urang ngantunkeun ieu dunya bakal gugah deui. Aya hukuman kangge anu kedah dihukum, aya pahala kangge anu tiasa nampi pahala. Tapi orang Saduki henteu percanten. Biasa kitu nya padahal sami-sami saka percantenan Gusti. Nah, masalah tafsir jadi. Yang teu aya jalmi anu padahal teu benten agamanya, teu benten agama. Mung ieu rak langkung ngutamikeun akal rasio golongan Saduki ieu malihma secara kebudayaan golongan Saduki langkung ngiring budaya Helenis nyaeta budaya anu mangrupi campuran ti budaya timur sareng budaya barat anu dihasilkeun ku zaman Alexander Agung kapungkur. Tajanten aranjeuna langkung ngiring tatanan Helenisme. Akal budi anu langkung diutamikeun. Kumargi sapertos hal pahala atanapi kacilakaan sareng kacilakaan
ya henteu dipercanten ku anjeuna yen ieu teh aya campur tangan ti Gusti. Tapi mangrupi tingkah risiko tina tingkah pola aranjeuna. Aranjeuna oge henteu percanten ayana setan. Henteu percanten ayana malaikat. Ieu golongan Saduki. Sadayana dipercanten ku orang Parisi. Dan ieu perbentenan secara teologis. Secara teologis. Engke dina kisah rasul-rasul aya masalah dina waktu Rasul Paulus ditewak, dina Rasul Paulus dijagrakeun di Parios di pengadilan, ningal yen anu ngadakwa eta dua kelompok. Lajeng ku Rasul Paulus disanggempkeun, nah cenah kami make ditewak. Margi ieu teh pangharepan patali sareng gugahna deui anu anu maot. Gusti Yesus gugah di antawis anu maot. Urang anu upami percantan ka Gusti engke urang oge digugahkeun. Tah, eta dua golongan janten pasera. Pasera. Oge anu hiji mati pangeran. Anu hiji percantan aya gugahna anu maraot urang Saduki henteu. Henteu percantan. Tah cobi urang tinggal kira dina Alkitab dina pasal 22 Injil Matius. Matius pasal 22 ya mintonkeun saha langkung paos golongan Saduki ieu. Dina pasal 22 ieu ngawitan ayat 23 cobi pangaoskeun. Dina poe eta keneh aya deui anu daratang ka Yesus urang Saduki. Ieu golongan henteu percaya yang jelema bakal harudang deui tina maotna. Terus guru carekna Musa ngajarkeun upama hiji jelema maot teu gaduh anak, randana kudu dikawin ku dulur nu maot supaya gaduh anak anu bakal diakukeun ka kanu parantos maot tea. Kapungkur di dieu kantos aya 7 jalmi adi lanceuk. Nu cikal kawin tuluy maot, urut bojona dikawin ku nu kadua. Nu kadua maot awewena dikawin ku nu katilu, kitu bae saterusna nepi ka maraot 7 hanana. Akhirna awewena oge maot. Tah dina waktos nu maraot teh dihirupkeun deui bojo saha eta awewe teh margi tujuhanana parantos ngawin manehna. Waler Yesus aranjeun kacida kaliruna lantaran tacan ngalarti kana kitab suci jeung kana kakawasaan Allah. Jelma saanggeus hirup deui tina paehna kaayaanana bakal saperti malaikat di sawarga jeung moal kawin deui. Kumaha aranjeun tacan maca timbalan Allah ngeunaan dihirupkeun nana deui anu maraot dauhan Allah kieu. Kami teh Allahna Ibrahim, Allahna Ishak, jeung Allahna Yakub. Allah teh Allahna anu harirup, lain Allah pikeun nu paraeh. Tah kitu nya sanes ieu patali sareng patarosan anu leres-leres rasional. Serius deui. Kumargi ayat 7 ayat 7 jalmi anu baraya rairaka. Hiji pupus cacan kawungan putra numutkeun hukum Toret raina kedah kersa nikah sareng eta janda. Jantan ka iparna, tilas iparna. Jadi naik ranjang mun sudah tapi putra na, jantan putra atas nami Rahana. Kumargi patula patali sareng hak waris. Hak waris. Engkena. Tapi putra nu kahiji banyaknya. Muhun, anu asal jangan putra anjeuna. Nah, kitu di dia ayat tujuhan saurna teh sadayana kungsi nikah sareng hiji istri eta. Tangtos iyo patarosan henteu gampil sampai di waler. Tapi saur Gusti Yesus Kristus di dieu maneh kacida kaliru kumargi henteu ngartos pangadika Gusti. Padahal urang Saduki nya. Urang Saduki dikritik ku Gusti Yesus Kristus dipernahkeun keyakinan imana yen engke saurna dina waktos urang digugahkeun deui di sawarga engke teu aya masalah kawin mawin tapi sapertos malaikat kitu. Janten teu aya masalah nikah sareng saha. Tapi patali sareng gugahna anu maraot dina ayat 32 disanggemkeun Allah teh Allah jalmi anu hirup. Disanggemkeun di dieu Allah Ibrahim, Allah Ishak, Allah Yakub. Nah, dina Alkitab bahasa Sunda sadidinten kitu oge Alkitab bahasa Indonesia kirang jelas kumargi dina babasaan urang
ente aya tenses. Tapi di bahasa Yunani, nah di dia ngangge present tense. Hartosna Allah Ibrahim anu jeneng. Allah Yakub, Yakub oge jeneng. Gitu oge Allah Isa. Hartosna ieu Allah anu harirup. Hartosna satosna maot aya kahirupan sapeuntaseun ieu kubur. Gitu. Janten dua perkawis anu dikoreksi ku Gusti Yesus Kristus ka orang-orang Saduki. Ieu hartosna sikap Gusti Yesus Kristus kagungan kawantun kangge ngoreksi. Anjeunna sikapna sapertos ka orang Farisi oge kritis. Tapi tangtos kagungan kadedeuh ka aranjeunna. Panginten nu tarus nu kieu ah dasar jalmi nu teu leres cenah teu kudu nanyan kitu. Tapi Gusti Yesus tetep dipasihan pamandegan anu sae. Kimin-kimin kitu geulis.